jelema lamun geus tersep kana dunia urang hayang deket, tapi lamun resep bae kana dunia urang embung. Pokos ka Habib baheula mah urang resep jasa ka Habib teh lantaran teu resep dunia. Ya sing iki mah mengkonon ka kiai deh, ka kiai ka guru baheula mah kan diajeng-ajeng mama sumping kuari mah itu guru datang deui karena ke minggu kamari ku geus datang deui bejakeun aing eueuh kitu geus teu hayang ka pagejeun guru goblok. Ulah disalahkeun habibna, ulah disalahkeun kiaina, nu disalahkeun kepribadianana cinta dunia. Ajakan ngaji ku kabehan nongkrong sapeker dulur, ayo orang ngararaje teu hareangeun masyarakat kunaon lain deuk ngaji di benak hatina hayang dibere, di benak hatina hayang meuli ban setipan pun siang hooh bersihan riadoh ngaranna sok geura di gunung urang cicing udag ku jelema, di leuweung urang cicing di udag. Ulah aya hayang dibere, ulah hayang dunia hiji Allah as-saihu. Puasa teu dahar teu gilu mah gampang, tapi puasa ulah hayang dunia. Mantak lamun hayang lu sahabat datang ka Kangjeng ya Rasulullah. Kenal. Abdi mah ieu teh hayang luhur mungguh Gusti ibadah. Abdi hayang dihormat ku jelema ulah menta. Ulah menta dihormat ku jelema. Satungtung sia menta moal dihormat jeung bakal dijauhan ku jelema. Bekos itu sia Rasulullah sebab dunia dipake karesep ku kabehan siana resep atuh besi kacokot kan ku sia. Usahakeun sia ulah menta bahkan batul mere ge ku sia ulah ditarima coba ge mun teu diudag ku jelema. Coba abdi rek meraktekeun dipraktekeun ku sahabat teh masyaallah datang ka ngarumpul di sisi imah. Ya na kamarana ieu kula ieu mawa ieu korma ieu mawa roti ieu mawa ieu yang kadahar henteu aing mah teu hayang geus teu hayang ari tuh henteu ieu hayang kadahar bae. Wah antri jelema mun kuari antri ka Haji Pendi ditarima ngawarung aing teu kudu balanja cek nya ieu sakit tolol di mah rokok diberean dijual roti diberean dijual kabeh dijual nah cek nya ieu teu kudu modal. Emang dek tolol mah gampang. Asayuna hese asayuna teh ye kudu berangkat madak di manaan ku aso imun teh eta teh lain sembarangan. Nomor kedua talabatul ilmi santri eta kan santri teh ninggalkeun lembur jauh ka dulur ka indung ka bapak sanggeus cicing di pondok ngaji bae aju indung jeung bapana kadang-kadang pohoan nu kuduna mah sabulan dikiriman deui bani mah poho sabulan setengah can dikiriman depan eta budak mah terbengkalai tadi pondok teh ya masyaallah nyana ge ngalamun bae aing siboga bapatan teh ieu aduh ya Allah ya Rabbi aju budak lah balik bae mah jatuh dikiriman balik waalaikum nuhun saji jasia balik ieu aje nanaonan sia balik tuh lain disambut nanaonan Pak kuduna makan mikir heuh aing telat ieu ieu mah lain nanaonan sia balik je kapan eta henteu lamun nyeri hate anakna kulantaran anakna geus nuju leuna Allah gas aing mah kajen teu dibiayaan ge ku Gusti Allah ja kiaina ge mere dahar ieu ka aing tungtuna mah neumleukeun we pan tak ieu talabatul ilmi pegat kan tina segala mah gede ganjaranana masyaallah puguh guzat mah ieu mah teh dibanan as-shaimun as-saihun lalakon ibadah ninggalkeun alam jasmani menuju alam ruhani. Ieu cerita tafsir as-shaimuna di jero deui atuh eta teh tadi ngalep ngaranna sakumaha dongeng tadi raki'un sajidun
anu raruku kabeh jeung nu sarujud ayal musallun tegasna nu sarolat rakiun jeung sajidun teh kinaya kana salat sebab hiji ibadah anu dirukuan kecuali salat hiji ibadah anu disujudan kecuali salat dimimitian kunang tunda nangtung memesikeun loba anu nyaruan tapi ketika ruku jeung sujud mah geus nu mantak nu dimaksud nama rakiun sajidun teh salat tapi nu diomongkeun nama rakiun sajidun teh jeung qaimuna sebab qaimun mah aya anu ngakuran tapi ruku jeung sujud mah teu aya. Nah nu bakal dibubungah ku surga mukminun teh anu ar-raki'un sajidun sarolat salat teh maksudna manem bongkeun katawaduan ka Gusti Allah lantaran awalul maratibit tawadu lillahi ta'ala al-qiyam awalul maratibit tawadu lillahi ta'ala waruku wasatuha wasujudu goyatuha nangtung awal darajat DPDP ka Gusti Allah ruku pertengahanana sujud puncakna Masya Allah. Jadi salat eta adalah nudukeun kana kudu tawadu ayana dina sujud tawaduna adalah sujud geus kudunya watuh anal maksud minus shalah nihayatul khudu wa ta'zim kebanggaan di diri orang adalah beungeut awak urang teh ya anu dibanggakeun ku urang beungeut sebab iyalah nu paling dihareup boga sinar beungeut jeung boga harisma urang lamun neuleuh beungeut spam serem atawa beungeut jawara mata beureum kumis mablang jagot sempong awak kuru ceking teh eta kan urang sieun namun kuru jasa lamun lintuh jasa eta sieun tapi lu biasa mah awak kan teh sieun ieu mah kuru jasa tapi kumis gede sieun urang ieu jelema normal teh sieun morfinis sieun tah iya ya jadi kebanggaan beungeut eta jadi kebanggaan jelema pang takabur jelema nu teu daek sujud sebab ieu lah teu daek diantelkeun kana taneuh saat si kasep saat si ganteng saat si geulis saat si hebat tetapi manehanana daek wudu kemudian salat Allahu akbar diperhatikeun kan ku Gusti Allah nangtung awal maratibit tawadu rukunya na masyaallah begitu sujud beungeut nu sakitu dimumule jeung mulyana tapi dia diantelkeun kana taneuh nu mantak pang hebat-hebat nama urang lamun salat di kamar nu hebatna langsung antelkeunana kana taneuh di masjid mah eueuh pan kuari mah taneuh eueuh kuari mah marmer sakitu di marmeran kita teh kusu urang make samping pang bagusna pamer teh urang kita mah tamer urang tamer nyana pamer urang mah tamer nyana mah pamere maksudna samping nu pang bagusna baju nu pang bagusna sajadah nu pang bagusna ya di jero masjid nu pang bagusna kopeah nu pang bagusna geus kabeh pang bagusna salat apa ngajamin husu kolbuna can dibersihan mah lain terletak pada pakaian pada kolbu pakaian mandek bagus deh kumaha engke kolbuna geus bersih mah ngundang ieu kolbuna supaya nyebut Allahu akbar teh hiji Allahu akbar Allah maha agung tah supaya datang urang ka Allah maha agung salat urang teh ya bener-bener tawadu jadi berarti beneran salatna aya sahabat naros ya Rasulullah salat hayang bener sih kumaha mimiti wuduna nu bener cak Kangjeng
wudu nah heula nu bener lamun wudu na bener salat teh bakal bener tu wudu na gitu bener sak mah patong isang ieu wudu teh salat teh wal bener wudu na heula nu rapi hadirkeun beres salat kunaheun bakal ieu kahuswanana engke ku Allah dibere aqrabu ma yakun abdu ayakuna sajidan pang deket-deket da kaayaan hamba bersujud ka Allah ketika orang bersujud deketnya serta ka Gusti sebab orang dek nempelkeun beungeut kana taneuh mun deuk menta orang bersujud ka Allah bersujud Kangjeng Nabi kakuping doan la usi sanaan alaika anta kama asnaita ala nafsi kersujud Kangjeng Nabi a'udzu kersujud Kangjeng Nabi a'udzu biridaka min sufdika wa bi muhammadika min mu'afatika la usi sanaan alaika anta kama asnaita ala nafsi Kangjeng Nabi kersujud kan maca eta ya Allah ya Rabb urang ieu mantak naon sih orang kersujud majikan kan ngadengkeun wah kaji kunaon ceur majikan ge baktara milu nya ge milu ceurik ajeuna urang hayang seuri bae sia naon milu ceurik di kakak itu cerik bari sujud hayang naon goblok eta keur sujud urang naon kabutuh urang masyaallah ar-raki'un as-sajidun salat beungeut ku sakieu mulyana dimumule ku urang tapi didek dipake sujud engge sorga iyalah ar-raki'un as-sajidun masyaallah